Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Urang usaha Fatihah khusus, mudah-mudahan Allah ngadamangkeun ka urang sadayana, terutama di tengah wabah COVID-19 ya, urang ditebihkeun dijagi tina eta panyawat anu parantos maot diantawisna para kiai, para ulama pisan diakibatkeun ku COVID-19 ieu. Sapartoskeun di Pati dinten kamari oge anu pupus Ketua PBNU DKI anu sekaligus menjabat sebagai Sekda DKI, mudah-mudahan ditampi iman Islam na diampun dosana. Urang sadayana mudah-mudahan tiasa dipaparin taufik hidayah kanggo teras tingkatkeun iman dan takwa kaula. Dibarakati Al-Qur'an. Al-Fatihah. Halaman anu kalima. Bismillahirrahmanirrahim. Wa makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jeung ari makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah anta alama anjeun nyaho wa ta'taqida anjeun nekadkeun wa tusaddiqo anjeun ngabenerkeun wa tu'mina jeung anjeun iman anna sayyidana saestuna Gusti urang sadayana wa nabiyana Gusti Nabi urang sadayana Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf al-Quraish adalah Abdullah wa Rasuluh ila jamil khalqi. Jadi atas nate makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah nyata aya opat. Kahiji urang kedah terang, kadua urang kedah nekadkeun, nu katilu urang kedah ngabenerkeun, nu kaopatna urang kedah ngaimankeun. Yang Kangjeng Nabi Muhammad SAW teh adalah hamba Allah jeung utusan Allah. Baik kieu aya jami anu nyarioskeun bahwa sapartoskeun Nabi itu sanes hamba Allah, tapi ditaekeun tingkatan derajatna sebagai Tuhan. Maka Nabi Isa ditempatkan sebagai Tuhan. Maka anjeunna ente nyembah Gusti Allah deui, tapi nyembah teh ka Nabi Isa. Maka urang mah walaupun Nabi adalah Nabi terakhir, jasana seueur, kaistimewaanana hebat luar biasa, tetapi sebagai hamba Allah mau ditingkatkan jadi Tuhan, tetapi hanya sebagai hamba Allah. Bahkan dina setiap urang ngucapkeun mukadimah salamina solibatkeun anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Saya sunah kanjeng Nabi Muhammad adalah Nabi utusan Allah sebagai hambana jeung rasulna. Tas anu salajengna pangna disebatkan hamba Allah teh hadirin, bahwa Kangjeng Nabi secara fisik memang sami jeung urang. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayan annama ilahukum ilahu wahid. Jadi Kangjeng Nabi teh nyarioskeun dina ayat ku anjeun Muhammad bejakeun bahwa kaula teh adalah basyarum mithlukum, sebagai manusia pada anjeun kabeh. Kusabab manusia sebagai urang sadayana artina pada urang
Maka kewajibanana adalah menyembah ka Allah. Di mana menyembah ka Allah Kangjeng Nabi adalah posisinya sebagai hamba Allah. Lamun urang salat, urang puasa, urang zakat, urang haji, Rasulullah sami. Alaksanakeun salat, alaksanakeun puasa, alaksanakeun zakat, alaksanakeun haji. Eta teh pasti anjeunna sebagai hamba di hadapan Allah. Bahkan hadirin sadayana, Kangjeng Nabi mah ibadahna oge melebihi daripada ibadah urang. Ku saking seuna salat anjeunna duikeun ka balahe sampean. Sampai jika ibu-ibu balahe nama. Ngan ibu mah balahe teh rematik. Ai Kangjeng Nabi mah seuting calik ku seuting ibadah. Duikeun ka Siti Aisyah go pan anjeun teh dijamin ku Allah dan surga kunaon loba teuing salat. Loba teuing ibadah. Ceuk Kangjeng Nabi apala akuna abdan syakur. Nah telayak tepantas lamun kaula teh sebagai hamba anu bersyukur ka Allah. Jadi anjeunna mah ibadahna ka Allah teh bersyukur. Urang mah ibadahna ka Allah teh memang nyageusna mah syukur. Tapi sabandarna mah nutupan dosa keneh urang. Malahan mah dosa teh katutupan ku salat teh. Numawi urang mah lain sakadar salat nu 5 waktu, lobakeun sunatna, lobakeun tahajudna, lobakeun duhana. Supaya naon dosana katutup. Ieu make mah dosa loba salat sunat malah wajib oge sakedeung. Anu tarawe 8 menit, kumaha tarawe 8 menit 23 rakaat. Hadirin sadayana taeta anu sebagai hamba Allah. Kangjeng Nabi nyakeun salat, nyakeun ibadah, nyakeun zikir. Terus Kangjeng Nabi tak ngaos Quran, masyaallah. Kangjeng Nabi itu hadirin sadayana di mana ngaos Quran teh dina hiji riwayat mah terutama dina waktu salat wengi. Cek sahabat teh jiga nama geus beres surat Al-Baqarah mah ruku. Ternyata geus beres Al-Baqarah teh surat Ali Imran. Geus Ali Imran teh jiga nama geus beres Ali Imran mah ruku. Ternyata surat An-Nisa dituluykeun. Coba aya nu salat kitu jiga urang ini. Teu aya. Rasulullah ada sebagai hamba tetap ibadah ka anjeunna. Terus salajengna anjeunna bukan wae sebagai hamba. Anjeunna bersyukur ka Allah tapi melangkah umat. Melangkah umat. Jadi ibadahna Kangjeng Nabi mah ke umatna. Melangkah urang kebon kolot teh. Melangkah jamaah muhajirin bisi teu cukup ibadahna. Maka neda ka Allah Subhanahu wa taala supados jamaah muhajirin teh ku Allah ditutupan kakurangan anak gitu. Tah hadirin sadayana kitu nu mawe anjeunna sebagai hamba Allah. Tah sebagai utusanana maksana teh hadirin. Sebagai utusan teh kieu sing yakin bahwa Kangjeng Nabi itu adalah utusan Allah anu terakhir. Ai Kangjeng Nabi mah beda jeung nabi sateacana. Emade Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa itu berlaku ke zaman wungkul. Ai Kangjeng Nabi mah mulai anjeunna lahir sampai hari kiamat berlaku ajaran Kangjeng Nabi. Oke kafatan linas upami zaman kapungkur mah di daerah aya Nabi, di tempat lain aya di Nabi. Ai zaman Kangjeng Nabi mah kafatan linas, teu aya Kangjeng Nabi, teu aya Nabi kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sadayana, Kangjeng Nabi itu adalah bahasana ge bahasa Arab. Lumayan rektor Al-Azhar, urang teh wajib mencintai terhadap bahasa Arab. Ulah dianggap bahasa Arab teh juga bahasa Sunda atau bahasa Indonesia atau bahasa Inggris, kedah mencintai karena bahasa Arab. Nah sababna Kangjeng Nabi lahir dalam bahasa Arab. Al-Quran oge bahasa termasuk sadayana di surga ge eta teh ngaranna bahasa Arab. Ai ceuk ibu-ibu teh kumaha tuh abdi teh diajar heula. Ibu mah duka ka surga duka moal bae lagi.
Masana kalaupun ibu bapak teh diajar bahasa Arab, pasti engke mah bakal ngartos. Malaikat mungkar nakir oge naros ka ibu ka bapak di alam kubur teh ku bahasa Arab. Tapi ibu bapak pasti bakal bisa ngajawab walaupun teu ngarti bahasa Arab, teu kursus acan. Tapi engke bisa ngajawab. Nah, sababna ibu bapak ku Allah diberi bisa ke ngajawab naon sababna ibu iman ka Allah, iman ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komode ibu bapak sadayana salatna rajin, zikir wiridna rajin, ngaos Qur'an oge rajin. Maka secara otomatis ku rajinna ibadah kitu, maka bahasa malaikat teh langsung terjawab. Dan ngajawabna ge lain lama ibu atuh da. Dina akuan sebutkan ayauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Jadi nu ngajawabna ge lain leta. Tapi nu ngajawabna pandangan. Sedangkan sampean ibu bapak sadayana jadi saksi. Jadi tenang we wes belajar bahasa Arab, nu penting ibu rajin salat, rajin puasa, rajin ngaos Quran, rajin zikir lain ibadah ka Allah. Asa opat teh ka Kanjeng Nabi kahiji urang terang, kadua urang nekatkeun, katilu ngabenerkeun, kaopat iman bahwa Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah hamba Allah jeung utusan Allah. Bahkan di dieu disebut teh hadirin sadayana engke bakal turun saha Nabi Isa alaihissalam. Turunan Nabi Isa teh engke bakal ikrar bahayana mengikuti kana ajaranna Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Terus salajeng Nabi Kanjeng Nabi itu diutus ke saha? Ke jami anu berakal jeung makhluk itu berakal. Urang berakal. Terus ayeuna sapi domba itu adalah kaberkahanana ku utusanana Rasulullah SAW. Jadi berlaku Rasul teh kadinya. Bahkan disebutkan nanti ada ila saqalain, diutusna Gusti Allah ka Kanjeng Nabi teh adalah ngutusna Allah ka Kanjeng Nabi teh adalah berlaku pikeun makhluk saqalain. Makhluk saqalain teh adalah termasuk jalmi jeung jin. Lumayan dan sadayana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa tepati-pati kami ngajadikeun jin jeung malaikat kecuali sebagai ibadah. Durikan kaki nya kusabab eta jin diperintahkeun ibadah. Lamun aya anu salat di masjid, eta si jin teh hayang berjamaah, teh hayang beunang gajahan 27. Salat teh ditukangeunana teh. Tah kaum ibu kaum bapak sadayana lamun salat niatkeun berjamaah sama mumna jin gitu. Coba gali ka tukang aya eta teh. Ngan Allah teh ngahijab paningali ibu bapak kana jin. Jadi lamun ibu bapak ditinggalikeun panonna kana jin, ibu makiat. Sabab naon? Jin itu beungeut lagi hadirin sadayana pikasieun. Kan aya jalma kapungkur di pondok hayang ningali jin. Jika kumaha cenah jin teh? Maca surat jin atuh. Eta mah teh ningalikeun sirahna teh ningali beungeutna. Jin teh ningalikeun leungeunna wuh kitu. Eta mah lompat langsung ningali leungeunna wuh eta teh. Komo lamun ningali sirahna jeung beungeutna. Kumaha eta lamun urang salat teh kedah terang bahwa dipengker teh anu ngilu berjamaah. Sa di antarana adalah jin. Ngan lamun ibu bapak salat berjamaah jeung jin ganjaranna 27 henteu. Eta teh kaasup 27 sama nu jinna teh katingali. Mun katingali maduka. Terus dilahirkeun anak Kangjeng Nabi adalah di Mekah, diutusna oge di Mekah masana. Lahir Kangjeng Nabi di Mekah, diangkat jadi nabi, jadi rasul oge di Mekah. Hadirin sadayana di Mekah itu lamina sabaraha 13 tahun. Terus hijrah ke mana? Ke kota Madinah.
Tapi sateacan hijrah ka kota Madinah Kangjeng Nabi hijrah heula ka sabaraha tempat. Ngan di antara tempat anu diawe hijrah Kangjeng Nabi sadayana teu nyaman. Hanya beberapa tempat anu nyaman ka Kangjeng Nabi. Anu laras nyaman ka Kangjeng Nabi nalika Kangjeng Nabi hijrah ka kota Madinah. Bagi naon di kota Madinah itu hadirin Kangjeng Nabi disambut ku orang Madinah. Nu nyambut Kangjeng Nabi di Madinah sebatna muhajirin. Disebatna adalah Ansor. Jadi anu hijrah ti Mekah ka Madinah disebutna muhajirin. Anu di Madinah anu nyambut ka kaum muhajirin adalah Ansor. Nah hadirin sadayana, Ansorna orang Madinah teh luar biasa berbuat sesuatu ke Kangjeng Nabi jeung sahabatna. Supaya Kangjeng Nabi betah di situ. Dugikeun ka ayeuna tabiat urang Madinah itu langkung lembut, langkung santun, langkung saya daripada orang Mekah. Da di zaman baheulana gitu. Orang Mekah mangusir ka Kangjeng Nabi, bahkan bade ngabunuh ka Kangjeng Nabi. Urang Madinah mah nyambut kehadiran Kangjeng Nabi. Coba gara lamun ibu umroh atau napi haji ke Madinah, pasti perlakuan orang Madinah ke orang beda. Lamun nawaran mas teh, nawaran nawan we kaifahal, alhamdulillah. Narasa itu kaifahal, alhamdulillah. Kuis enta Indonesia kuis teh hade maksudna lain kuis saya. Kuis teh hade. Jadi kau orang teh nyebatna teh kuis Indonesia good. Pasti gitu eta teh. Duka ngolo supaya meuli sugana teh. Tapi bahasana tetap ngarangkul. Kau orang teh sanes memukul. Sehingga orang teh hadirin ningali orang Madinah itu luar biasa kesantunanana. Numai Kangjeng Nabi oge hijrah ka Madinah diangkat ku urang Madinah. Terus ayeuna ningali lokasi Madinah itu langkung asri, langkung indah, sehingga orang ningali lokasi Madinah betah. Benten yang Mekah tinggali gerak. Lamun bulan puasa dibagi mamen di Madinah mah tertib jami teh. Tah can kabagian mah calik we. Upama di Mekah parebot teh pasea di Mekah. Jadi tabiatnya parantos benten. Tapi sanes Mekah kitu Madinah kitu orang sebagai muslim wajib sae ka urang Mekah, wajib sae ka urang Madinah. Malahan Madinah keterangan Imam Nawawi kieu cenah. Lamun belanja di Mekah, belanja di Madinah, urang niatkeun sedekah. Ulah dugikeun ka neangan harga anu pamurah-murahna. Dugikeun ka ngoletrak nawar oge. Tina harga 10 ditawar 2 real atuh jauh teuing. Indonesia bakhil. Atuh da nawar teh jauh teuing tina 10 ditawar 2. Jauh teuing sih atuh nawar teh. Tina 10 teh 8 gitu mah 2 real tina 10 teh. Urang Arab teh gogo Indonesia bakhil. Cek Imam Nawawi hadirin niatkeun sedekah, maha saeutik sedekah. Yang deui hadirin kieu, tahun urang ka Mekah ka Madinah balanja teh lain kanggo memuaskan belanja bukan. Urang mah barokahna belanja di Madinah. Urang barokahna belanja di Mekah. Ai balanja kamu balanja saseur sama atau saya kampung Melayu engke deui. Jadi pasar Senen. Itu mah kau barokahna meuli mukena, meuli sorban, meuli sajadah berkahna mungku aya kenang-kenangan urang ka Mekah aya oleh-oleh gitu. Kumargi eta hadirin rahimakumullah niatkeun anu sae balanja di itu kalaupun terasa mahal. Memang lamun ibu-ibu bapak balanja di Mekah atau di Madinah terus sajadah sabaraha? Misalkan 30 real teh diduitkeun jadi 120.000 diapain ke 60.000 ayeuna terjadi balanja teh da cenah murah kena diapain
tak kumargi eta ulah ningali eta atuh balik di apeh mangke di mana orang geus di Indonesia meuli di apeh keur di Mekah meuli dua we kenang-kenangan ieu di Mekah gitu. Itu jadi kenang-kenangan ulah dugikeun ka urang sama sekali teu balanja teuing. Tah salajeng Nabi hadirin rahimakumullah, Kangjeng Nabi itu saatos hijrah di Madinah teh henteu wede ka Mekah. Da teh parentah lamun Gusti Allah marentah ka Kangjeng Nabi kudu balik deui ka Mekah pasti weh deui ka Mekah. Da anjeunna hijrah ti Mekah ka Madinah ge lain kahoyong Kangjeng Nabi. Lamun anjeunna kahoyong pribadi mah geus ti baheula keneh hijrah ka ditu teh. Nanti asana parentah ti Allah maka anjeunna bertahan di kota Mekah. Saatos saya parentah ti Allah nu hijrah ka kota Madinah. Duit kapupusna malah jadi keterangan pikeun urang atau jadi pengetahuan. Lamun urang maot di mana maka dikurupkeun di dinya. Misalkan urang maot di Purwakarta, kurupkeun di Purwakarta. Jadi pelajaran ti Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi pupus di mana? Di Madinah, dikurupkeun oge di Madinah. Memang aya eta ge anu diskusi supados Kangjeng Nabi dikurupkeun di Mekah ngan anjeunna parantos jadi katangtosan Kangjeng Nabi bahwa di mana urang maot di dinya urang dikurupkeun. Bahkan Kangjeng Nabi mah dikurupkeun ge di bumina. Ta eta mah ulah diturutan ibu dikurupkeun di imah ke. Jadi lamun urang dikurupkeun di bumi eta mah kalebetna teh mutilasi kalebetna teh. Pan aya anu dikurupkeun di bumi. Di bumi na teh dikurupkeun teh eta mah teu normal sabab dipaehan ku pamajikanana. Salakina dipaehan ku pamajikan supaya teu kanyahoan, dikuburkeun di kamarna. Atuh saaya di salaki ngabunuh nu jadi pamajikan dikuburkeun di dinya aya gitu. Tah sadayana teh diparentahkeun. Kangjeng Nabi itu dikurupkeun di bumi na ku anjeun. Dugikeun ka ayeuna kurup maotna Kangjeng Nabi tadi posisinya jadi beda. Sehingga posisi kuburan Kangjeng Nabi ayeuna di masjid. Dari kapungkur mah sanes di masjid. Memang Kangjeng Nabi di bumina. Jadi kan nyaroskeun baina baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah. Antara imah kaula maksana teh kuburanana jeung mimbar adalah raudhah. Raudhah itu patamanan daripada taman surga. Lamun jalma ngadoa ku Allah dijabah, lamun minta ka Allah dibere, minta perlindungan ka Allah pasti dilindungi gitu. Takumar kita hari sadayana ayeuna aya aturan di Mekah. Lamun aya haji atau nu umroh maot di Mekah di Madinah dikurupkeun ge di Mekah di Madinah. Malahan mah lamun anu maot Mekah Madinah teh itu anugerah ti Allah. Aya hadis terangkeun nu maot di Mekah maot di Madinah dijamin ahli surga gitu. Lumayan lamun urang hoyong ka surga langsung mah ka Mekah teh langsung maot di ditu. Tapi harayang wih deui. Harayang wih deui. Tapi sanos dijamin lamun maot di Mekah Madinah ka surga, menta maot di Mekah teh kenging. Tetapi maot mah nyarakeun ka Gusti. Bade di Mekah di Madinah mangga, di Indonesia mangga. Di antawisna hadirin sadayana Kiai Haji Maimun Zubair itu hadirin ka Mekah teh pada ngawageus saresna. Tapi anjeunna kumargi hoyong angkat ka Mekah teu tiasa dibaga ku angkat ka Mekah. Ternyata di Mekah teh hadirin anjeunna dipapar ku malaikat deui ka maotna di ditu. Aya kaistimewaan anjeunna dikurupkeunana di ditu teh. Sehingga raja daripada Saudi Arabia menghormati terhadap jenazah daripada Kiai Haji Maimun Zubair. Bagi hadirin sadayana anjeunna sebagai ulama NU
sebagai ulama anu zuhud, ulama anu saya jadi contoh, jadi teladan bikin urang sadaya. Ayeuna lajengkeun kana buletin. Iya buletin teh adalah ayat anu satu ayat di satacan terakhir. Nyata surat Ali Imran ayat 88. Ayat 199. Sedangkan surat Ali Imran teh sampai ayat 200. Jadi mingguan payun adalah ayat terakhir daripada surat Ali Imran. Di judulan ayat teh ahli kitab pun ada yang baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa inna min ahlil kitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillahi la yastahuna bi ayatillahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabbihim innallaha sari'ul hisab. Wa inna min ahli kitab wallahu alam bimuradi, saestuna di antara ahli kitab teh lama yu'minu billah, ada yang beriman kepada Allah, wa ma unzila ilaikum, dan apa-apa yang diturunkan kepada kalian, wa ma unzila ilaihim, dan apa-apa yang diturunkan kepada nabi sebelum kalian. Khashi'ina lillah, sambil khusyuk karena Allah. La yastahuna bi ayatillahi thamanan qalila. Mereka itu la yastahuna, tidak membeli dengan ayat Allah thamanan qalila, terhadap harga yang sedikit. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim innallaha sari'ul hisab. Maka pikeun ahli kitab eta meunang ganjaran ti Allah, serta Allah pasti bakal segera memberikan balasannya. Dina tafsir Ar-Razi keistimewaan ahli kitab anu dina ayati ayat 5. Kahiji keistimewaan ahli kitab nu di dia adalah iman ka Allah. Kaduana iman kana kitab nu diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyata Al-Qur'an. Anu katiluna iman terhadap kitab syahadatan Al-Qur'an. Nyata nu diturunkeun ka Kanjeng Nabi syahadatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaopatna ahli kitab anu diistimewakeun di dieu teh adalah khoshi'ina lillah. Dina ibadahna khusyuk semata-mata karena Allah. Nu kalimana keistimewaan teh tidak menukarkan antara ayat Allah dengan dunia, gitu kelebihannya. Maka ahli kitab anu tadi Allah memberikan pahala kalawan pahala anu luar biasa agungna. Ieu teh salaras nama asbab nuzulna. Kangjeng Nabi teh ngadangu berita bahwa negara Habasyi teh rajana maut. Tas Kanjeng Nabi miwara ka umat Islam supaya ngalaksanakeun salat pikeun raja Habasyah. Orang munafik mencela terhadap apa yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena umat Islam itu kan tidak boleh menyolatkan terhadap orang yang mati dalam keadaan tidak Islam. Ayat Al-Qur'an nyata surat At-Taubah ayat 84. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasuli wa matu wa hum fasikun. Cek Allah teh wala tusalli ala ahadin minhum, teu meunang salat anjeun ka jalma anu maot di antara jalma anu kafir. Sabab anu kafir itu mata abada, maotna teh salalawasna. Wala taqum ala qabri, teu meunang nangtung heureun kuburanana. Sabab mereka itu kafaru billah, kafir ka Allah jeung ka Rasulna. Wa matu wa hum fasikun,
bari manehna teh maot dalam keadaan fasik. Itu ayat adalah anu ngagambarkeun memang orang anu maot tanpa iman teu meunang disalatkeun. Itu ayatna eta surat At-Taubah ayat 84. Sabab eta mah geus dijamin ge lain ka surga tapi ka neraka. Deukeun ka ayat sanes nyaroskeun istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, maneh minta hampura atau teu minta hampura, iyastaghfir lahum sab'ina marrah fala yaghfir lahum. Kajian teh urang minta hampura ke jalma kafir 70 kali minta kau mah dihampura ku Allah. Kan aya anu maotna teh teu iman teu Islam. Putra nama Islam. Ka abdi naroskeun, Pak, kumaha? Boleh enggak kalau saya mendoakan untuk mereka? Cek abdi teh nya daripada manehna teu raoseun. Nya teu nanaon ngadoakeun mah gitu. Ngan tong dituluykeun sabab naon aya teh kieu. Rek minta hampura teu hampura cek Allah tetep mah dihampura kitu teh. Jadi teu nanaon sok urang ngadoa mah ngan sebenarnya mah eta doa teh aya faedahna. Teh manfaatna gitu. Nya lamun urang secara kemanusiaan kumaha rahet manahna seorang putra kado ibu rama maot kan gitu. Cukup teh geus tong didoakeun paeh-paeh make sepaeh we. Geus dijamin neraka kan teh raos gitu kan. Ya silakan aja mendoakan mah gitu. Ngan lamun dina pangosan lainnya dijelaskan badai urang minta hampura ke eta jalma apa henteu tetep Allah maha hampura. Kalaupun urang minta hampura kalau 70 kali tetep Allah maha hampura kitu. Kan dina kabiasaan urang lamun aya nu maot teh sok ngadegeula di kuburan. Eta teh parentah Gusti Nabi malah urang sok talqin. Gusti Nabi nyaoskeun istaghfiru li akhikum. Anjeun kudu meh tah hampura keur saha keur dulur maneh. Wasalu lahu tasbit jeung minta ka Allah supaya eta nu maot teh diberi tasbit kemantapan dalam mengucapkan la ilaha illallah. Bainahul anusa sabab eta nu maot teh ayeuna keur ditanya ku malaikat. Jadi lamun urang reng saya maot dikurupkeun ya kan wastalkin. Teh urang teh ngaradeg sadayana. Entong calik eta teh. Adabna nalika di kuburan lain calik. Tapi ngaradeg sadayana kecuali nu gempor. Eta geus leuleus kursi siapkeun eta mah teu nanaon. Made urang lamiteun ngadeg teu nanaon calik. Tapi inti nama adalah ngadeg. Tadi nawatos ngadeg teh kumaha minta hampura ka Allah supaya almarhumah nu dikurupkeun teh dihampura dosana kitu. Sing tiasa ngajawab segala pertanyaan malaikat mungkar nakir di jero. Wasallallahu tasbit bainahul anisal. Pangmentakeun ka Allah supaya jenna teh ditetapkan kalimah la ilaha illallah bisa ngajawabna. Yusabbitullahu ladina amanu bil qauli sabit. Mudah-mudahan eta jalma nu maot iman teh bisa memberikan jawaban mantap. Bil qauli sabit eta ucapan la ilaha illallah gitu. Ari anu sajen mah kieu abdi pernah menghadiri ieu mah versi sacaroskeun lah. Dan memang ieu mah sanes rahasia gitu. Abdi pernah ngajayapkeun maot anjeunna teh memang sebagai persis gitu. Jajab ka ditu geus beres ngurupkeun teh jarempe we teh anu pabacaan. Padahal cek Kangjeng Nabi lawan urang ngurupkeun teh sahabat ana teh
misalkan babacaan inna zanahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi syahr tanazzalu malaikatu wa ruhu fiha bi rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i. Naon babacaan gitu. Bismillahirrahmanirrahim Rasulillah. Bismillahirrahmanirrahim Rasul. Tong bahaeud wae atuh. Jadi ngurupkeun teh bahaeud we. Jika COVID-19 wae gitu. Bahaeud. Tas di kuburan teh ada yang beres, di kuburan teh aya adzan kan anjeunna mah. Geus aya adzan beres kurupkeun. Anjeunna teh sebagai pimpinan jeung keluargana, hadirin sekalian, selesailah sudah kita melaksanakan kewajiban sebagai orang hidup menguburkan orang yang sudah meninggal. Untuk itu kami ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bubar jalan beres sakitu. Cik abdi teh baca doa-doa atuh da piraku meuni doa nu pedit-pediting doa teh. Paling Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Lamun teu bisa ngadoakan abdi aya di dinya titah atuh abdi ngadoa. Ieu mah da bubar jalan we. Tah hadir pada Kangjeng Nabi kitu teh. Istaghfiru li akhikum. Sok mangmentakeun hampura ka Allah ke dulur anjeun. Minta ka Allah supaya diberi kemantapan bil qauli tsabit fil hayati dunya fil akhirah fa innahu al-ansa dina poe teh keur ditanya gitu. Tang adek malahan mah urang teh sok kieu nya teh. Ibu bapak bilih almarhum gaduh salah urang hampura atas sama keluarga sim kuring nada di hampura gitu kan. Mukaudan ishad. Jadi ishad teh penyaksian. Apakah almarhum itu ahli taat? Ahli taat. Apakah ahli ibadah? Ahli ibadah. Apakah ahli surga? Ahli surga. Gitu atuh. Ieu mah jampe we geus ngomong. Jika maot eta teh COVID-19 jampe kan teh nu mata lamun urang maot teh ulah ku Covid lah gitu. Bisi teh ditalakinan. Gitu. Sebagai tambahan kumagi eta ayeuna teh nuju wabahna luar biasa nya ibu bapak. Anu kahijina memang urang ngau masker, nu kaduana utamina malah ulah ngabiasakeun ruang riung anu biasa dilakukan ku urang kota. Made asup ka mall, ka kafe nu kitu. Eta teh pahe eta di dinya aya COVID-19 teh. Mending ka itu ka Ciracas, ka itu ka Bojong, ka Lembur, ka Kebon teh moal wae naon di dieu. Ta ayana teh di dinya nu mawi di kantor-kantor ayana teh seueurna teh. Termasuk Purwakarta anu menambah. Ajengan kiai oge seueur anu terkena. Ya ajengan kiai mah eta seueur teh murid jeung santri jeung jamaah anu sumping. Suntangan akhirnya bawa COVID itu namanya diajukan akhirnya harus sasalaman heula lah gitu. Di Jawa teh duikeun ka aya 25 pondok pesantren akhirnya terus jadi klaster penyebaran virus. Mudah-mudahan dia muhajirin tong jadinya tong aya. Numaya jadi ketat orang tua wayahna ulah waka nengok, ulah waka tepang. Budak kaluar teu kenging, nu ti luar oge kalebet teu kenging. Supaya terjaga upami terketat gitu kumaha budak kena engke bakal menyebar ka barudak bakal nyebar ka ustad nyebar ka pimpinan kana jeung anu bakal teh heula kena teh nu paling kolot umurna cenah sabab anu paling kolot umurna itu paling teu kaopan ku virus paling gampang ku virus teh aya nu barudak mah insyaallah teu kakuat keneh nu aya anu geus kakolotna wayahna ulah kapirusan gitu. Mudah-mudahan syariat sadayana. Tah jadi wangsude kana ayat ieu maka akibat tina cariyosan urang munafik bahwa Kangjeng Nabi nyolatkeun terhadap Raja Habasyi anu maot padahal anjeunna nyaroskeun tan umat Islam teh keng nyolatkeun maot tanpa iman. Maka ayeuna turun ayat wa inna min ahli kitab
memang Raja Habasyi itu adalah asalna ahli kitab. Ngan ayeuna parantos iman ka Allah, iman kana kitab suci Al-Qur'an, iman kana kitab anu diturunkeun sateasan Al-Qur'an, khusyuk karena Allah jeung anjeunna henteu ngajual belikeun ayat di dunia. Itu hadirin sebagai jawaban teu sadayana ahli kitab itu goreng, tapi aya ahli kitab teh nu sae. Tingali dina surat Ali Imran ayat 112. Ibu Tuti Nugroho soalna yeuna nuju terkena penyakit virus corona, nu jadi isolasi di Jakarta, mudah-mudahan damai. Berkat ilmu Quran Al-Fatihah. Dina surat Ali Imran disebutkan bahwa tersadayana ahli kitab itu menyimpang, aya anu leres, anu baik. Tinggal surat Ali Imran, laisu sawa min ahli kitab, laisu sawa min ahli kitab. Jadi ente sadayana sami ayat di ahli kitab teh ummatun qaimatun an salamina, qaimatun yatluna ayatillah, membaca ayat Allah. Terus ayeuna ana alail dina tengah peuting wa hum yasjuduna sujud, yuminuna billah iman ka Allah, iman ka akhir, marentah kana ma'ruf mencegah tina mungkar, wa yusari'una fi khairat, ya anyana berlomba dalam kebaikan, wa ulaika minas sholihin. Maka ahli kitab eta aya nu kalabatkeun golongan minas sholihin anu saleh. Jadi hadirin rahimakumullah, maka ahli kitab eta berarti parantos ninggalkeun tina ajaran agama manehanana. Tapi ieu teh anu paling anu model digambarkeun tadi teh ahli kitab anu Nasrani. Aya Yahudi mah saeutik anu kitu teh. Malah Yahudi mah tetep loba anu ngalawan, anu menentang terhadap ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah jeung Nabi tiasa diaoskeun di dieu diteraskeun, alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yutawna ajrahum marrataini bima sabaru. Jadi orang-orang yang telah kami datangkan kepada mereka kitab sebelumnya Al-Quran, mereka beriman pula kepada Al-Quran. Dan apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka, mereka berkata, kami beriman kepadanya. Sesungguhnya Al-Quran itu adalah suatu kebenaran dari Tuhan kami. Sungguhnya kami sebelumnya ada orang-orang yang membenarkannya. Mereka itu diberi pahala 2 kali disebabkan kesabaran mereka. Dan mereka menolak kejahatan dengan kebaikan. Dan sebagian daripada apa yang telah kami rizkikan kepada mereka, mereka menafkahkannya. Jadi artosna di dia ahli kitab anu parantos robah keyakinanana terhadap Al-Quran, terhadap Kangjeng Nabi Muhammad manehna percaya, maka eta kalebetna jalma mukmin saperti mukmin urang ayeuna kieu. Bahkan yuk tauna ajrahum marrataini bima sabaru. Mereka itu diberikan ganjaran 2 kali daripada kesabaran mereka. Terus anu terakhir, hadirin rahimakumullah, terakhir, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu rasul amran ayakuna lahu khiyaratu min amrihim wa ma yasila rasulahu faqad dalalan mubina. Jadi hartosna teh kieu, bahwa urang teh selaku muslim, selaku muslimah, selaku umat Islam wajib mentaati kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menempatkan Rasul teh sebagai uswatun hasanah. Menempatkan Rasul teh ada sebagai
contoh jeung teladan anu sae. Maka dina ayat ieu sebatkeun wa ma kana lil mu'minin wala mu'minah, teu pantes pikeun mukmin lalaki awe idza qadallahu amran di mana Allah jeung rasulna netepkeun hiji perkara ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim, manehna pilih-pilih kana amrihim kana urusan mereka. Wa may ya'sir rasul wa dalalan mubina, mun manehna maksiat ka Allah jeung ka rasulna maka dalalan mubina, itu ada termasuk golongan sesat. Kumaha di sadayana urang ayeuna belajar deui terhadap hadis-hadis anu disampaikan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapertoskeun kan di urang gaduh kitab Bukhari, Muslim, Sunan Abu Dawud, Tirmidzi jeung sanesna. Kurang dibaca, kurang ditelaah. Ayeuna jami teh parantos mulai ngahilapkeun deui kana masalah Quran, ngahilapkeun kana masalah hadis-hadis Kangjeng Nabi. Sabab naon? Urang ayeuna seueur belajar kana agama teh lain kana Quran, kana sunnah, kana ijma', kana qiyas atau cariosan para ulama. Tapi seueurna belajar agama teh tina Google. Jadi akhirnya teh ningali tina Google, teh ningali kana Quran, teh ningali kana sunnah, atau ningali kana kitab-kitab pokok, misalkan lamun fikih nyareuskeun hukum salat, puasa, zakat, Fathul Qorib, Fathul Mu'in atau Sapinah nu paling leutik. Tara ningali kana kitu ayeuna teh geus ditinggalkeun. Aya oge nu nyebatkeun dugikeun ka tuduhanna teh teu sae. Lamun belajar kanu kitu teh disebutna teh radikal, ekstremis. Dugikeun ka ayeuna parantos aya deui kelompok anu benci ulama. Ali Jabir kan aya nu nusuk. Ternyata aya peristiwa di daerah sana penusukan terhadap imam. Dugikeun ka jadi korban oge. Kulantaran eta urang kada waspada dina kaayaan ayeuna mode kieu, mungkin akibatna krisis ekonomi jadi krisis moral, maka bertambah tingkat kriminal gitu. Mungkin akibatin masalah eta. Lumayan urang mudah-mudahan ku Allah teh sing gancang selesai masalah krisis panyawa anu disebabkan COVID-19 segera selesai. Pemerintah Indonesia segera mengambil keputusan bangsa Indonesia segera divaksin. Lamun parantos divaksin, insya Allah virus corona mental kajamin parantos divaksin. Terus ayeuna ega sing kapendak obatna pikeun virus 19 teh. Naon obatna teh? Ayeuna mah kan sadayana ngahaba-haba. Aya nu ku jahe, aya nu ku kunyit, anu ku koneng, aya nu ku laja, aya nu ku salam, aya nu ku bawang. Aya teh rupi-rupi we, sok kadalahan anu sing walaeg lah. Sugan syariat gitu. Ayeuna sadayana ge masih coba-coba itu, coba-coba. Malah ayeuna teh aya ditemukeun deui obatna teh cenah cangkang jeruk. Nu dah jeruk teh dahak cangkangna. Nya sabab naon sanayana teh ditemukan justru obat anu aya dugikeun ka di tingkat mujarab eta obat teh tina cangkang jeruk gitu. Cuma aya nama jeruk napiceun cangkangna dahar. Tapi anu paling hebat naon adalah doa ka Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak ulah duikeun ka ngahilapkeun doa anu hiji. Maka sadayana bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Itu ngadoa ka Allah mudah-mudahan dijaga tina eta panyawa. Upina sakitu ngasahakeun urang tutup ku kalimat thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah
Ya Muhaimin ya Salam salimna wal muslimin bi nabi khairil anam wa bi ummil mu'minin. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husni khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husni khatimah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasuli ajma'in. Alhamdulillah hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana wa bi'alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina faqiyalana wa qarabatilana fi dinina. Allahumma hasin maqasidana wa barik muradana wa hajatina wa asbil awdana. Allahumma rzuqna imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa rizqan wasi'an wa lisanan dzakiran wa qalban khashi'an wa taubatan nasuha wa taubatan qabla maut wa rahmatan ila maut wa rahmatan ba'da maut wa afaina hisawa fawza bil jannah wa najata minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma waffiqna ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.